Di dia teh aya roh sukun, acan aya hukuman. Tingali samemehna aya baris kasroh, ari kasroh miwarang naon? Miwarang tarkib, sabaraha hiji nilaina? Serak hiji. Sabada huruf roh aya huruf naon? Huruf kop, ari kop teh istilah, ari istilah miwarang naon? Takdim, sabaraha nilaina? Dua. Teras ieu huruf kop teh barisna kumaha? Kasroh, ari kasroh miwarang naon? Miwarang tarkib, berarti nilainya sabaraha? Hiji. Atuh nu miwarang tarkib dua nya hiji memeh ro, hiji sabada ro ngan bentukna harkat nilainya hiji-hiji ngan hiji sareng hiji lamun dijumlahkeun dua. Sabada ro aya huruf istila buktina kop, ari kop teh nilainya sabaraha? Dua. Dua numi warang tafhim, dua numi warang tarkib. Aduh dua lawan dua hasilna sama rawnya. Bisa itu, bisa iya nu eleh teh. Atuh kulantaran dua nana sami kekuatan nana lamu digelutkeun teh mah, maka ro nu iya mah tiasa tarkib, tiasa tafhim. Pangna tiasa tarkik sabab aya nu miwarang tarkik buktina sabaraha hiji? Dua. Hiji JR memeh ro, dua JR sabada ro. Pangna meunang tafhim sabab aya nu miwarang tafhim sabaraha hiji? Dua ngan dua ieu tina hiji huruf da huruf mah ceuk tadi ge nilaina dua. Atuh numi warang tarkib dua, numi warang tafhim oge dua. Dua lawan dua sami. Atuh ro ieu mah menang tafhim, menang tarkib. Biasa firtin atawa firtin. Pangna tarkib sabab aya numi warang tarkib bari duaan, pangna tafhim oge sabab aya numi warang tafhim bari sabaraha urang? Wa'an sami. Maka dina Al-Qur'an dibahasakeun wal khulqu fi firqin li kasrin yujadu. Lamun dihartosan wal khulqu sareng ikhtilaf, ari ikhtilaf teh beda. Fi firqin dina lapad firqin alasanana teh li kasrin yujadu. Likasrin karena ayat kasroh yujadu dipanggihan itu kasroh. Memang ieu ro sukun teh kapayuna aya huruf naon? Huruf istila anu ceuk tadi mah kudu kumaha macana teh? Tapi ngan beda istilana oge dikasrohkeun. Jadi istilana dikasrohkeun jadi tarki. Jadi lamun kaya-kaya mah istila teh sabaraha nilaina teh? Dua. Ari kasroh hiji, berarti lamun di dieu mah dua kurangi hiji, nilainya sabaraha hiji? Hiji. Tadi samemehna sabaraha hiji? Hiji. Hiji lawan hiji ieu ge sami. Kumaha? Sami. Ya, sami. Lamun bade dua berarti dijumlahkeun, kop jumlahna dua, kasroh jeung kasroh jumlahna dua. Kan lamun ditinggali samemeh sareng sabadana, samemeh anu miwarangna hiji, sabadana anu miwarangna dua kurangi hiji. Hiji, jadi hiji sareng hiji. Kartos teu? Jadi masalah tafhim sareng tarkib mah nu tadi aku numpang payuna. Firqin ro sukun acan aya hukuman. Memehna aya baris kasroh, ari kasroh teh miwarang tarkib. Miwarang tarkib kasroh teh nya tina kasroh jumlahna sabaraha hiji? Hiji. Sabada huruf ro di dieu aya deui kasroh, ari kasroh miwarang naon? Miwarang tarkib. Lamun dinilaikeun sabaraha? Hiji. Berarti nu miwarang tarkib teh jadi sabaraha? Dua. Jadi dua. Ayeuna ari kop huruf naon? Istila. Ari istila miwarang naon? Miwarang tafhim. Nah,
istilah teh miwara tafhim ngan peda nilaina sabaraha hiji? Nilaina dua. Nu miwarang tarkib jumlahna teh dua, nu miwarang tafhim jumlahna oge dua. Atuh dua lawan dua sami. Ari sami teh maksudna tiasa tarkib, tiasa tafhim.